إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du Sugrining puji orang sanggakan ka Allah mantana anu murbeng alam anu ngatur ngaraksa ngariksa orang sadayana kukudroh kalih irodahna orang tiasa patepung lawung hempak patepang wajah di ia patempatan. Ibu miwah bapak sadaya anu kesim koring di jalaran sim koring kelarasan dina opat sasih terakhir panginten ayah kajian khusus ngenaan kitab al arba'in di tempat sanes nyasim koring ngabantun salah sawiosna kadia kita gitu, ke tempat iya sanaos kedah nama hadis kahiji hela panginten banyak bunya ayo ujuk-ujuk hadis katilu secara garis badag nawan ari al arba'in al arba'in te opat puluh hartos nate al arba'un atau napi al arba'in hartos nate opat puluh biasana ulama kapungkur mah upami ngadamel ringkesan ikhtisor, eta ngadamel kitab al-arbain 40 dianta Wisna Imam annawawi jenenganana Yahya binsyarov Anjena TU lama luar biasa cerdas pinter karya anak seratana seu pisan langgungt 150 judul sajuddul namang jilid-jilid kitab nak tapi Anjena nganunkan Dina keayaan tak Can nikah Yuswa 45 tahun. tasalah salah Sawios karya nu paling penting nate al arba'in 40 hadis pilihan. Upaminya bat al arba'in seer al arba'in teh di antawisna al arba'in al ari Al arba'in al ajluniyah mah Imam al ajeluni engke ngalabatkan 40 hadis awal tina kitab-kitab anu seer. Bukhari hadis awalnya dilebbatatkan Imam muslim hadis awalnya dilebbatatkan entah itu Imam al-ajluni minangka hadiskatilu hadiskah hijina patula Faali sarang masalah niat hadis di Umar bin Khattab innamalubi niat hadis kadu hadis ogeti Umar bin Khattabrodhiallahan anu mana suping Ka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam malak Jibril anu nga wujud jantan manusa Pak anu iya parantos tebir hadis na kurang sadana di aus atau napi didangukan nalika malak Jibril sumping ka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dina wujud manusaikan ka uplek ngobrol na padahal harita ayah dina kondisi nyanyabaan lebatkahhijeroangan lebatkah masjid harita Sy bayap e, raksukanate kaintangpisaan bodasna padahal upami ngemut dinnyanyabaan ma muaal mungkin hartos na sanes Jami gitubunga wujud jantan manusa, tinggal narosken tilu rupa tanpi narosken tilu hal mal Islam naonda dimaksud Islam mal iman nano dimaksud iman mal Iihsan nada dimaksud Iihsan hadiskatiluna Imam annawawi ngalabatkan hadis ia hadis di Abu Abdirohman Atanapi putrana Umar Bin Khattab roddhiallah jenengan Abdullah Y Abdullah bin Umar bin Khattabrodhiyallahu anhma anwana upami urang nyukruk hadis nyukruk elmu hadis Abdullah bin Umar teh salah sawes diantawis abadlah nonbu abadlah abadlah teh jama Abdullah sawwa Abadlah teh abadilah teh te aya obat nukah hiji Abdullah bin Abbas anu dua nyata Abdullah bin Amr bin As anu katilu, Abdullah bin Mas'ud anu kaopat iya, Abdullah bin Umar bin Khattab katalah na abadilah teh ia hadis iya katampi ti putra na Umar bin Khattab e, Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma Kola saur Abdullah bin Umar bin Khattab anjana sasauran Sami tu Nabi ya Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdi nguping Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Yakulu cumarita ngadawuh. Hadisna esina matana bunial Islamu ala homsin. Islam teh diwangun tina lima perkara bu pak. Anu kahiji syahadati an la ilaha illallah. Chi nyaenni ta aya pangeran anu wajib disembah angin Allah wana Muhammaddan Rasulullah jeng nyaseni saya tosna Muhammad bin Abduldillah teh Rasul Allah nu diutusku Allah nuka dua ikommis salaati ngadeken salat anukati lu itaizakati nunaiken zakati tinggal anu kauopat Wah Hajil baiti haji ka Baitulahh Di hadis kadumak disebatkan manistatoa ilaihisabila anu kalima wasauumi Romadhona saum Romadn diriwayatkanku Imam al-bukkhari karruhima muslim Dina dua kitabshohina Ibu ba Sadayana saata acan simkuringa bahas iya simkuring bantutun hiji kisah luar biasa. kaunggal kisah iya dina seratan ibnu Abi Hatim tayanya dina lembaran iya <laughs> dina ibnu Abi Hatim ibnu Abi Hatim nyerat hiji kitab jenenganana al ilal ibnu Abi Hatim teh sok nyaturken pasualan anu pat patula patali sarang nu jantan ramakna nyata Abu Hatim Ar-Razi jasa Ibnu Abi Hatim sok nyaturkan ngenaan rama na Abu Hatim ar razi Ayah no kantos ngadangu bu di dia ayah ulama hadis kakasihna Abu Zurah. Tah upami orang deleman ilmu hadis Abu Zurah ah ar razi tete birek jantan rawi anu kalintang luar biasa emutanana emutanana cerdas warokna luar biasa tinggal zuhud nae Abu Zuzi teh Abu Zurozi ah teh. Ah teh guru na Imam muslim bin Hajaj guru na Abu Hatimarrozi guru na El Imam Ahmad bin Hanbal Yahya bin main sarang ulama-ulama hadis anu sajaman harita hijjimanska caturken bu Pak Di kisah na Aridi ngemuttek ya ki kalan-kalan kadang-kadang jallmate dimawtatkanku Allahmasar kebiasaan sapopo enak Abu Zurozi ah aya keayaan fish kondisi ankratil maut ayah dinakaayaan sakkaratul maut Anjanate tinggal ngampel lah Ibu bapaktete ah teh digedngan Abu ulama Zurrozi ulama-ulama nu kawantar tadi ulama-ulama Nusohor tadi nuka koncara ayaah Abu Zur ah Rozi aya Ibnuuwaoh aya almunddir binyazan seorangrang ulama-ulama nusanisna diged Sara ngobrolken cena nah cena lainan nude nganunken ma. nusakratul maut maku maha syariat na Bu Pak Nusarotul maut punyanadah dikuha lakinu maut takum la ilaha illallah takinan ku marne kokaranjinjallma nurek nganun ke nunuju sakratul maut kau kecap la ilahaallah gitu duge kan kau ulama hadis anu ged atuh hayyu orang Talkinan kalaubat Abuzurrozi ah no aya disaged na kalaubat Ibnuuwaoh Almunir bin Shadan seorang ulama-ulama hadis anu ngampel harita anu Annanjena nana sumping ke hiji tempat hiji wewengkon ngarana masahron haritapallah dingan Abuzurozi ah anu nalika harita visauuk ayah dinakaian Sakratul maut yo cena orang Talkinan sanana yuk calon pijana zate calon mayitetari ah ah nah, ulama aya diged dengan Abuziemhannalkinan ulamahan wantun ngajarkan kekecapan Lailahaiallah Ka ulama kaguru atuh harisin saana ge fastahjenana telingem isinana harisaur Abuzurozi ah sarang Ibnu waroh teki aya nama maneh era cena urang era ngajarken la ilahallahnalkinan calon janazah hayyu cena urang terangkan hadis anu patulaapa tali sarang maut anu patulaapa tali sarang ngucapken la ilaha illallah diakhirkan am Hayyu ce orang terangkan hadis diged dengan Abu Zurah arozi Fataau baru jamaah deketan kami nah, nadrul hadits kami rek macakan hiji hadis yo cena dengeken kumaraeh maka harita Ibnu waroh Anjena macakan hiji hadis Pak haditsnate Anjena macaakan lengkap yang sanadna seorang Anjena hadaana Abu Asim Cna Abdi nampi hadisna ti Abu Asim hadatsana Ja'far hadatsana Abdul Hamid Abdul Hamid di Benu Ja'farin ta Abu Asim nampi hadisnya ti uh, Abdul Hamid bin Ja'far Raste an Abi Solihin an Solihin ti Solih hadisnya teh Nampaknya ibnu waroh teh ngadugikan sanad dan dugikan ka solih anjena liren fasa kata walam yujawis anjena teneras kendai hadisna sanadna karek sanad eh tete encan esi hadisna nah isin era ya aku ngajarkan hadis ngajarkan ucapan la ilaha illallah ka guru anu salila iya abdi sadaya diajar tauhid diajar Ka kecappan Lailahallah guruur Abu Surzi eh, lain tulu, ikan, ngasih, kukudewek, kukudewek, kukuring, kukuring, gitu, bahasa orang An macakan hij hadis hadana Bundarun Abdi ha, nampi hadis nati Bundar hadatana Abu Asim Bundar nampi hadis Nati Abu Asim hadasana Abdul Hamidi Bennujafarin Nampi hadis ti Abdul Hamid bin Ja'far an solihinti ti solih Hup weliren anjen walam yu zu ten rasken hadisna Sanad nage can rengse Nah isin Wal bakun kanu kenu sejena sakatu aja rempe Aduh kumahanya cara nalkinan iya calon janazah calon mayit Dadak sakala ya tau bu Abu Zur'ah ah Arozi Nunuju asauk nunuju sakratul maut eh maraneh cenah bisa macakeun hadis kitu-kitu -gitu acan maka derak aja we macakan Abu Zur'ah ar teh Abu Asim abdi nampi hadis ti Abu Asim hadasana Abdul, ja Abdu, Abdul Hamid bin Ja'farin abdi nampi hadis ti Abd Abu Asim nampi hadis ti Abdul Hamid bin Ja'far terus teh uh, Ansalih bin ah an kasir ibn Murata, ti kasir bin murrah an muad ibn jabal inti muad bin jabal qala anjana sasauran muad bin jabal qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yen rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh Mankana kana akhiro ayah akhiro ayah akhiru. itu terupi-rupinya kan weto ngadebat ke Mankana man akhiro kalamihi sing sahanu akhir ucapanana la ilaha illallah punya ayah pangeran nuwajib dise sembah aning Allah dahol janah eta jalma asubsawarga etai hadis nabu sauur Abuzur ahrozi macaken lengkap sanad na dugiken ka mataana naon esina sekali debu mankana ahir kalamihi lailahallah singsaha nu akhir ucapan naana ngedalken kekacapan ungkara la ilaha illallah janah maka eta Jalma pasti pinanggih pasti tepung jeng surga nali Karreg saya ngucapkan hadisnah macakan hadis na lengkap jeung sanadna Abu Zurrahrozi langsung ngantunkan Ibu ba Sadayana endah luar biasa ya numkan simkuring kebiasaan Abu Zurrah nanti tadi Aburah Abu Abuarzi anu biasa di nasaditan na ngawulangangkan hadis nalungtik hadis nelleman hadis kabiasa pertoski itu berartijalmina Jami anu nelleman karena sunnahjalminleman karena hadis teh hartos na leman karena sunnahjalminleman karena sunnah teh berartijalmi anu ngahirupken karena sunnah Rasulullah No ngahirrupkan sunnah Rasulullah teh berartijalmi anu sayadinakah hirup panana berarti Dina Satiap hirup kuumbu Abuzurahrozi ah Satiap perkak pari pola nah dieiku hal-hal anu manfaat maka dicabutnya wakna dimawatkanku Allah na dimasar karena kebiasaan cabe orang taros ibu ba kebiasaan orang sad di dinten aku maha naon anu biasa dilakonan ku orang itu etate naon anu biasa dilakonan ku orang sadayana nah hal anu mangpaat, nah hal anu temangpaat tiasa jantan sadi dintena orang hal anu mangpaat, orang teh mere peluang kamalakul maut nyabut nyawa orang dina kondisi seperti itu. nayimkuring awalan helar ku kisah Abuzur aharrozi anu macaken hadis lengkap singsaha anu ngucapken Lailaha illallah di akhir kalamna di akhir ucapanana maka tajjallma asubsawarga langsung anjenangan tunket naun hubunganan sa hadis iya Bupak Rasulullah teh ngagambaarkandina hadis iya, te, syahadat sholat, zakat, saum, sarang haji. Dina riwayat iya mah haji hela terasaum. Opat anu kusim kuring di tataan terakhir iya mual aya maslahatna, mual aya pentena, mual aya nilaina upama te didasaran dasaran hiji. Nawan. La ilaha illallah Etak dasar iba dah orang cabe gera orang teman di dia sauur Ibnudakikilid dinasyarah Arbain anawwiyah Anjenanguingaken kaca kasalapan kasuran Abul Abbas Alqurubi yakni anhahilsasu diil Islami lima anu di tataan tadi di tinggal syahadat salat zakat saum sarang ibadah hajit eta pondasi agama Islam wako Iduhul lati Alaihabunnia wabihayakumu sarang Islam temual tiasa kabangun lamunponddasina ta aya ponddasinata wawag tasa wa namakhoso Hadihi dihi sarang tayalian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengahususkan lima hal eta disebut ke walam yadkur ma'ahal ahal jihada sarang mantana menyebut al jihad, sanes al jihad, jihad perang pisabilillah. shaft ma manahirdina wayak mau ina dal kafirina sedangkandina jihadma ngebrehken agama tiasa kata tinggal bukti pisan ebre na agama teh marginwan margindina jihadma merjuangkan merjuangkan agama orang merjuangkan agama Islam wayak maudina dal kafirina sarang nolakna punya pembangkangan jalma-jallma kafir ug kelang na jalma-jallma kafir teh kaintang pisan kaintang pisan jelas Nahdinana jihadmah Numana musuh Numana kawan kaintang pisan jelas Nah jadi ngebrekan agamamah justru ayana dina jihad perang visabillah nahha jihad teka lebetpondnda si agama So Ibnudakikilid li anna hadhil khamsa pardun da imun. kusabab lima ditataan tadi kawajiban nusa saeneng eneng kudu aya wal jihadu sedangkan jihad wal jihada kami pami ngamudop kadinya wal jihada tanapi jihadu min purudil kipayati sedangkan ari jihad hukum pardu kipayah naon paruki payah teh kawajiban nukawawajiban anak gugur upama dilaksanakan kusaware kusaabagian wa diakutubadilti jeng gugur kadang ka lama Vibadilti disabagian waktu disabagian zaman Kartina kawajiban jihad mah tesanangang aya sedang keuhlima Iye, kedah salilana kedah salamina ayatdina diriura diuningakan q Sykh atiah Muhammad Zalim na dimaksad buni Islamu Islam diwangun naun maksad na fal Islam maka ari Islam baitun seperti imahamihunmun anu kalintang luhurna menjulang tinggi, Adimun kaintang tohaga badgna siga apartemen gitu bu Mang rat rat lantai ya lantaiwahwah hasinun sarang benteng anu kaintang pageh he diseerbu eta benteng teh likulli man awa aihi piken singsaha bae anu cicing deta benteng anu cicing deeta wangunan. Walikuli man akomabina ahu jeng sing sahabae anu dumuk di tempat eta Walikuli maniltazama biarkani hijjeng piken sing sahabae anu nyekalde gana rukun-rukna tuh Islam teh seperti bangunan anu tohaga anu Luhur aya lantai hiji Oh lantai hiji dina Islam tenaun misalkanparooi di pilih lantai 2ana naon lantai duaanapikih sala eh, lantai duaana misalkanpikihmu amalah lantai tilu na ilmu palak lantai opat na ada bu seu pisan Mang pirang- pirang lantai eteta teh Mang pirang-pirarang kamar eteta tehtah ibu ba sad kamar-kamar anu seueur eta lantai-lantai anu seeur eteta Y baiitinsamihin azimin seperti wangun anu tohaga anu luhur an to anu ageng yang menjulang tinggi mual bisa kawangun lamun pondasinte page lamun ponddasasinte panceg lamun ponddasasi te aya maka baris amruk eta Islam eta wangunan baris teayatah al Islamom sintes peros gitu seperti no digambarkan kuatiah Salim maka Islam mua ayah salamidina wilayah politik nah mua ayahdina wilayah ilmu pengetahuan elmuna nukaintang sena mua ayah lamun dadas sarna lamun pondndaasi diwangun kulima haltali mahal eke baris fokus kankah hiji pc syhadtila ilahaallah waana Muhammad dan Rasulullah naon syhadhatian Lailahallah waana Muhammaddan Rasulullah Teh, Cobi grabbu Pak orang awas kasauran Muhammad tiah bin Muhammad Salim no dimaksud syahadatanlaaha illallah nyaenni ta aya pangeran wajib disembah angin Allah tinggal wa Wana Muhammaddan Rasulullaht wayakulul ulamau para ulamanya rarios syhadatanla ilaha illallah syahadat Hai yente aya pangeran angin Allah nyaseni taaya pangeran wajib disembah angin Allah tehtata do manul kufro bikullimaluhin ngawengku untuk ya nolakna alqufro nolakna bikullima luhin karena Saia perkara anu di Pangeranken si wallhi aning Allah Hai maka syahadat nukahhijite ku sabab naonku sabab nyinglarken sagala siirik Nu aya dina diri urang meninggalkan sesembahansembahan nuka Linintang lobana ayaah hubal aya manat aya lata ayaah Uuza ayat tidur 160 jumlah patekong sesembahan nu aya dingan maka harita Nuku Rasulullah dihancurkan dugikan karo Rasulullah barjen hancurkan eta patekong eta berhala Rasulullah macakan fa jaalhaku wazaha q batilmu shaft yen bebenerante ge datang kaatilan ge hancur Ku Rasulullah dihancur- hancurkan sadana eta patekongng patekkong eteta berhala berhala nu aya diskurling bungking maka nu aya diskurling Ka'ba harita Ku Rasulullah teh dihancur syhadat tuan la ilahilahallahte, Y syahadat orangka Allah Te ngawengku urang kedah nyinglarken saru paning perkara nu aya dina diri rang nu ngawengku patulapatana sarang bikullima luhin sakur-sakur nu diibdahan gitu lial karena takdhu alihatan kasirotan kusaaba urang Arab mah maranehan-anak ibadah tek kalau ba Pangeran Tadi disebatkan ayah Hubal, ayah Uzza, ayah Lata, ayah Manat, ayah Manaf. Sarang pangeran pangeran nu kalintang lobakna. Wahia saur atiyah Muhammad Zalim, murok kabatun min kisma ini <coughs> kawangun tina dua rupa ayah napiun ayah isbatun lailahaha ilallah aya naun nganapiken nganapiken teh meniadakan ngalengitken la ilaha teaya Pangeran dilenggitkan Sadayana tapi umat Tongsa kadardar dilennggitkan Sadayana nah naon Ben atau sarang ateis ateist percaya yen pangeran te, aya sa naon bukti-bukti nu aya justru nuduhken yen pangeran te te aya cekparanehana nama anpun atauugiken keis Abdi maca Uusta ngansa kadar agnostik tetap sami tekenging agnostikt te, nuboga paham yen pangeran ngansa kadar the clockmaker naon the, clockmaker te, the clock the te, seperti pembuat jam. nunyiun jam otomatis jam nate bakal jalan salil lana lamun jamna digeraken san jamgang baterai si jam digeraken bakal hirup salilanatah tugas si pembuat jam adalah untuk membuat jam saja tadi itu hirup na jam ku usaha hirup na jam gumantung urang saddayana nyiptkabeh satung kebing langit satangkaraking jagat waru ga warnarangpta saps nah diciptakan ku Allahku Allah, Allah tadi di antep Allah sanes mudabir bukan seorang pengurus bukan sanes orang bukan zat yang mengurus kita semua ngurusaha orangku tinggal hikmah K2 Apakah tilu alhikam a nafsaka tadbir rereh rerehken, rerehken. hidup an tadbirtina ngawasatina ngawasa, ngawasa. tadbir teh ngurus mengkreasi maal bisa orang mah ma. da naon jantung no ayah dina diri urang paru-paru no ayah dina diri urang ke tadi kurang sorangan, sugan dikompang kompa di dia, ente panpa pak itu teh, orang tete di ha, tengah hajak itu, orang mengatur ngurus awak sorangan kita gitu bisa, ngatadbir awak sorangan kita gitu bisa. Hartosna Allah teh lain ngan sakadar the clockmaker hanya pembuat jam. Allah nu mudabbir, Allah nu ngatur, ehwi orang ngatur urusan anu diatur tos diaturku Allah Ari nafsaka tabirken diri urangtina sikap tabir sikap ngurus orang mete bisa ngurustetasa ngurus awak sorangan keasatah di dia diuningken tadi tak kemannya oh. lialar karena tak bodoh alihatan kasirotan orang Arabmahha Eh, kagungnya naun wa batun ngaken diapikanskabehh pangeran tapi tercekap tidinya kedah aya is batun is batun teh manceken pangeran nuhiji kedah diceken Pangeran nuhiji Ari naun ma ayadina kekacapan la ilaha La ilaha tehah Salim, tanfi jami al uluhiyati fil wujudi eta menafikan ngaicalkeun ngaleungitkeun sakabeh sesembahan sakabeh sesembahan tah nu masalah problem zaman kiwari ma anu diprediksi ku Rasulullah sanes diprediksi panginten ku Rasulullah ieu teh jantan Uh, jantan nalnya jantan emutanan kang orangsadayana pangeran Pangeran kejal lain lain patekong patekong sanes berhalaberhala anu ngajung kiring sepertos kapungkur ayah di Sabuderin Kakbah sanes tapi ego orang Sadayana pencit ego orang Sadayana pencitkah hayang karena saru paning perkara nupatulaapatali sarang masalah dunia pejit e nah, ne, nah aya kurangrang kedah mencit kahoyong Nu aya di dunia maksadna sanes ngansa kadar adun yali dunia ya saneseta gitu terang kepan kau diris adun ya lil akirooh kudu dipuntas ke adunnyanalil akirooh lain ngansa kadar nyumponan ke kabutuhan beteng, kabutuhan pejit, kabutuhan beteng jeng kabutuhan kabutuhan pejit ma. Allah anu ngatur, nah orang milu ngatur, orang sibuk ngerong isuk dahar, pageto dahar atau pinte, neda tuang atau eh sama tugas Allah, tugas orang ma membesarkan potensi ti pangeran, indit angkat ti bumi, Fanta shiru Villalareta tugas orang hiji mangsa angkati bumi piken barang siar tapi rizki mah datang uug-ug nu di barang siar nungurang rong nyawang ngimplang kurangrang tebebenangan hasil kok sama barang siar keluar tebebenangan Aribalik Kaimah wang sul kabumi wangso karoompok ibu itu sayaugi nawan anu diarong deawang di teh hartos nah Allah anu mudabir Allah anu tabirtete naikwa rahimakumullah kapalai kannya tekdu dipentasken kairat keng pentasken kairat sansngan sakadadar minuhan atana penyimponankahahaang-kahahaang vejitkahahaang-kahang beteg Kusabab upama kita tuh te tebih sarang sato gitu. Sato wae dijamin apa? Di hadis riwayat muslim sato wae dijamin gitu ya tete. Nah imar rahimakumullah Di dia diterangkan la ilaha te Upami dina pendekatan nahwiyah ma La na te apaan? la na jinsi Kitunya usad Amarnya Ari la na jinsi Te boga harti jadi menghilangkan ngalengitkan jenis apapun saabadah kekecapan lakna Lailah pangeran tuh aya pisanlah bai imah tuh aya pisan lalah ayat in aya pisan gitu gitu hart tapi saat ayaah kekecapan la pengecualian jadi angin illallahu angin Allah kajjabi Allah takku kecap illallahu diseba iffat mengukuhkan mancegen Hai yen Allahhijihijiina Pangeran nu wajib disembah tuh Haikak di langkung halannya supaya dos waktu naasa biasa uh, cekapnya kapan orang langsung karena jadi Hai uh, nanti nuarhir ya terakhir kanggisan naon hubungan anak wana wa Muhammaddan Rasulullahbu semkering sering naros Ka Ibu did dia Ari Allah ayaah atan napi tebu ayaente ayaah kumaha carana nutur keuh aya tapi teka tinggalswanana teka dangu waruga ganana teka cabak sadana tekaa ke kurangsaana te, teka sawang-sawang a hukum maha pangeraantek murang kali cena pangera ikq gitu ya kapunggur pangeraantenyaq Ustadza imajinasi murang kalimah seperti segitu jujur simkuring kapungkur hiasnyamada yes, Ya, maka pungkur kapungkur murangkali nga wujudkan Pangeran teh wujudkan Allah teh siga mikrofon gitu ke sebab mikrofon ngagerok ngagero ngagero salat oh, imajinasi murangkali imajinasi budak seperti segitu tapi kan genningan Ari Pangeran Malaysia Kalihiai tapiasa digambarkan tinggalasa disawaken kurang sedayana Pangeran mah tuh kuma acara anu turkena zat anu teasa dis sawwang zat an teasa diukur zat anu teasa ditinggal zat an teasa dikupingkan kurang suawanana kuma acara anakungkur tuturkan anu ayaah sah utusan sah utusanana Muhammad bin Abduldillah bin Abdil Muthalib tak eta utusanana ayah aya ka katingal suanta naka waruga nakacabak jalmina aya tegas-tegas sahanu ningalna para sahabat keku para sahabat diajarkan kata Bin kaat bau tabiin kaat bau at bai tabiin kaat bau at bai tabiin teras dugikan ka orang sadayana kita agama te. teh teh tanda disebut al isnadu minadin sanad de bagiantina agamaku sahabat mustahil urang saddayana bisa beralragaama tanpa sanadan kegissan urang tidak bersanat seksaha kurang diajar Iqro ti guru diajar maca Quran ti guru diajar hadis awal na ti guru beakan karena aplikasi karena kitabkins jawban apa awal nama guru sanad etete, nah Ibu ba Sadayana nalika syhadatbu syahadat teh syaha sanesngan sa kadarr urang nyaseni taya pangeran angin Allah waana Muhammad dan Rasulullah jeng nyaksenni yen Muhammad bin Abduldillah teh utusan Allah lamun misalkan urang to syahadat sepertis gitu nanaan atuh urang berkreasi dina agama kita tinggal na naonan atuh nyiar-nyiar perkara-perkarau mudasad Dalah anu sunnah waechan kapigawe miwe hal anu muh dasad anu anyar Cobi gera orang Awas katerangan Imam Malik ia Imam Malik teh ulama Mahabu Imam Malik bin Anas bin Malik dibabarkan tahun 80 tilu Hijriayah guruna Imam sapi'i tinggal so annaman sana sunatan singsaha anu nyiun hiji sunnah nyiun hiji kabiasaan uppatulaapaali jeung masalah agama waza ama jeung manehna yakin lengansa kadar nyin sunnah tapi manehna yakin anaha Hasun yen sunnaheta dipwe jadi pahala disage dengan Allah sunnah eteta jadi ibadah yang disage dengan Allah maksud namama pakot jama maka taya beda na jengjallma nuboga kayakakinan Anna Muhammaddan yen Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam tehkho rialata gekhianatkana risalah tuh hartos nah syhadat ia te ngawengkukana meninggal ke sagala kamusyrika No aya di diriura sarang orangrang mancegen mana sangkan nuturken galur rasul gitu syahadate lamuneta aya maka salat na aya ibadah haji na teaya sauum naaya zakat na teaya, teaya. Kintenkinnten lamun urangan saadadar lailaha ilallah nuturken Allah kuma acara na salat pan salalate, ti jabila ilaha illallah kudu yakin yen Muhammad teh rasul Allah utusan Allah nah Kusabab cara salat diterangkan di hadis sabaraha ukuran zakat diterangkan di hadis Kumaha cara ihram diterangkan di hadis Kumaha cara nak. nanti tadi teh salat zakat inpa. saum gitu an anu nanti anu mukim kumaha anu sapar kuma diteranggen dina hadis Numawi tekahar aya jalma anu inkarusuna mengkinging kari hadis mengingkari sunnah teh tekasawang tekahar Abdimah naha margi ges ngalengit keun setengah syahadat tebuk syahadatdulang te, ke kedah sumuliuli kedah paripurna owania lamun syahadat na tuh paripurna cobabi salatna maha zakat naha haji na sauna jal anu nabihan we direka-rekadina syahadatna makan salatna katambiha zakatna kataha saumna kata hajina katambiha leheng tanpa nambah na tehhaD seorang Imam Malika lamun boga keyakinan panambah eta panambah nu hade sedangkan tadi ajarkan ku rasul maka manehna teman ges yakin yen muhammad te jalmi nu karena risalah Allah subhanahu wa ta'ala terakhir ibu bapak sadayana simkuring hoyong nelemannya terakhir ya tapi sugan sian panjang tadi Aya cerita luar biasa endah bu pak. Parimanila gitu. Yes, orang. Ya bu pak sekedik we, ya. Mudah-mudahan telami ya. Ayah jenengan anak Abdullah bin Maslamah hangke kaunggal di kitab at Tawabin nu diseratku ibnu Qudamah rahimahullah. Abdullah bin Maslamah teh jalmi tukang mabok bu, maka anjennan ngum para pemuda para pemuda di Basro harita sanis dicibiuk diciuk itunya <laughs> ngum diulam ngaja pikir minum- minum itu pemuda nu aya di gedgen bumi kata napitatanggitatanggi Abdullah bin masalah Aayo waangan dia orang ngumpul senang gituyo suukna pis pisna ya bali. ya mali Jack Daniel mali nah gitulah maka dikempalkan etate di bumi ibu nah anjena nongkrong di payunan bumi ibu nah bu pak Abdullah bin Maslamah teh nalika ngantosan rencangan rencangan nah anu diulam kange sumping pikan pesta minum minum harita pesta arak pesta bir harita teh maka dadak sakala ya jalmi nunumpak kalde jadi dituturkenku para pemuda nonoman no noman nu karek sawwa dipengkerna nyanak kitab surur gitu Bu Pak Dina seratan attawa Ta ngoreng panasaran eteta teh Abdullah bin masalahlama teh narosken Kajal minupeker anu para pemuda tehnajang diturkanku hidupku anj nyata apa Eta teh jalmi nu kawentar kasohor dina hadisna jenenganana Syu'bah bin Al-Hajjaj. orang Basrah anjeunna teh. Na emang sasohor gitu eta jalannya ulama hadis luar biasa. Ah cekeng teh ya orang pecak ah elmuna kitu jelema polontong itu dipecak elmuna. Sabadana anjeunna naroskeun ka nu pangker anjeunna ujug-ujug daria langsung ka hareup kitu.

nanti mukaken raksukan apa dislen ayaah pedang san pedang datang besok pesokpes rada panjang besok di tuh hadits aja maneh napikan hadis kaing ka atau waing nusuk maneh sana. ya atau manusiawi namanyanya Sub bin anna langsung macakan hiji hadis tapi kok sabab Subahmah cerdas hadis no diawas kena teh hadis iya bapa. Kala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sor subah macakan sanadnya terus kala Rasulullah Rasulullah ngadawuh cina. Idalam lam tas tahi nama si Lamun anjen ges era cek Rasulullah teh maka pegawe nawan anu sakahayang anjen. Lamun anjen ges te era pegawe sakahayang anjen. Bu Eta Abdullah bin Maslamah tinggal nga dangu hadis di Subah bin Alhajaj Anjna langsung hemeg gitu langsung mengerutkan dahi apa itu mengerutkan dahi langsung kiakerung ngemut kela ke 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 lamun anjen gest maka pigwe sakahaang anjen pan etaing pisan orang temwe sakahaang-uran ayaanu tiasa nahan kuring kuringang mabok mabok kuring nga begal ngabegal, ngabegal. panki kuring teh eh Abdullah binmaslama nalika ngadanggu hadis ti Subbabin Alhajad pertak Anjana teh langsung kabumina ada ibutetengokna dibukakentah lawang pantau bumina lebat Anjana tosbu Ma umatnya cuna. upama ayarencangan-rencangan Nudi ulamku Abdi wartosken anapi sayagian tuangan-tuangan anula zatnu nikmat sarang wartosken yen Abdi mepusken barja ajana mupus mepusken bir-bir anrek di sayagian tadi maka dipupuskan sadyana teh botol-botol birna teh dia alung-alung gitu punya gitu Bu Anjena uh, ngemut lamun Anj T maka pigawsaaka hayang anjing terasa hadis TKmut usahaku Abdullah bin Maslama ah yang tepung Dajeng Subah hari Subahpan biasanya ulama hadisisme biasa sowan rihlah rilah Ka itu panangandaran tewa Rih lah Fibil hadis gitulahangan hadis ke Baghdad ke Mesir tibaro teh ke Madinah gitu tetepangdai sarang Sububah tete. cenahcenna bejana ayaah di Madinah aya ulama Nusohor Di hadis nah ulama madhab Imam Malik dan Imam Malik bin Anas maka Anjina Guguru Ka Imam Malik bin Anas lami memang tahun-tahun mulaiih ka Basro tetepangdai sarang Sububahh Kacaturkan, eta hadis hiji hiji na, Abdullah bin Maslamah nampi ti bin Al Hajjaj ibu bapak eta Abdullah bin Maslamah nampi hanya sekadar beberapa ucapan tos emutan tos babalik pikir langsung kata Ari urang orang tos nampi hadis sabara hadis tos ngadangu Al-Quran sabaraha ayat Kh tos dugi kamana babalik pikir na orangrang tos dugi kamana Taubat na urang Eta Abdullah bin Maslama ngansa kali ngadanggu langsung Taubat Rasulullah anuchan pernah mi damel kasalahan midamel dosa Dina riwayat muslim Ka unggul Rasulullah teh 100 kali tobatdinasa dinten maksana naon ngucapkan istighfar di nasa dintana minimal 100 kali Ari orang mang sering-sering ngaji ngadangukan Al-Quran ngadung ngadangukan kasauran Ustadz kalau bersim kuring ya tanya sanes ibu bapak wae meren abdi wae nu ngarasa gitu gitu asa sering ada hadis asa sering ngupingkan Alquran, tapi asa tuh babalik pikir babalik pikir wae keemeren gitu mudah-mudahan orang teh sana jan te sapertos Abdullah bin Maslamah jelema puraung nakacida tapi mudah-mudahan kunyuk ceruk nyiar ilmu tiasa jantan lolong kerang kasayan bikin orang sadayana Hup, pengen itu sakit tubuhnya eh, terakhir ya terakhir asli terakhir ya ibu. ibu Abdullah bin Maslamah teh ya katalah oke okay ulama hadis anak Imam al Khok Nabi anak teh. Sakit itu anu tiasa kapi hatur bobo sapanon carang sapakan tutus langkung kepang panghalang. Robana hablana min azwajina wa yatina kerata ayun Waj'alna lil muttaqina imama. atina fit hasana wafil akhirati hasanah. wakina ada benar. Aku lo kau lihat wa Salamu aalaikum warohmatullah wabarukauh